Di sini juga ada sebuah warung juga, sahabat, tuh. Warung singgah yang memang banyak disinggahi oleh orang-orang ya. Janten warung ieu mah bukan nanti 24 jam. Luar biasa tuh. Jadi sahabat tidak usah khawatir, jadi warung Teh Yanti ini mah buka 24 jam seperti itu. Assalamualaikum, Pak. Nuju ngadamel naon? Comro. Oh, comro kanggo icaleun? Icaleun. Masya Allah. Nah, jadi sahabat, untuk di bagian sini mah alhamdulillah sudah memasuki musim panen. Teh, sok seueur nu arameng ka dieu teh? Nu ti mana wae teh nu kantos kauninga? Di Garut. Oh, di Garut. Di Bandung ya. Di dieu teh nyayogikeun naon wae teh? Kopi panginten nya? Kopi nya, biasa we. Rebus gitu. Mie rebus, makanan ringan gitu teh nya. Tuh, jadi sahabat bisa mampir dulu ke sini ya. Ke warung etehnya siapa? Teh Yanti. Teh Yanti tuh, sahabat. Nah, pemilik warungnya gak kelihatan. Intip dulu, sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali, sahabat. Berjumpa lagi dengan saya di channel Baraya Sumedang. Dan apa kabar sahabat semuanya? Saya doakan semoga sahabat semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezekinya, serta dilancarkan dalam segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Dan sahabat, alhamdulillah ya, dalam kesempatan kali ini saya sedang berada di area kawasan pesisir Waduk Jati Gede. Nah, tepatnya berada di kawasan Kampung Durung, Desa Sukaratu, Kecamatan Darmaraja, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Nah, kita lihat, sahabat ya, seperti apa untuk suasana kawasan Kampung Durung, yang mana kampung ini berada di pesisir ataupun pinggir Waduk Jati Gede. Jadi tetap simak videonya sampai dengan selesai. Nah, jadi Pak, punten Pak. Nah, di sini juga banyak warung-warung singgah, sahabat, yang mungkin banyak disinggahi oleh para wisatawan ataupun para pemancing yang hendak melakukan acara mancing di kawasan Bendungan Jati Gede tersebut. Nah, assalamualaikum, Pak. Nuju ngadamel naon? Comro. Oh, comro kanggo icaleun? Icaleun. Masya Allah. Tah, iya ya. Oh, ya prosesna panginten. Usahaan teh kieu. Alah, orang OTD mah. Bapak asli warga dieu? Mohon, asli ti dieu OTD ti ditu ti Cibogo. Ti Cibogo ngalih ka kampungan itu. Ngalih ka dieu. Durung namina teh nya, Kampung Durung. Namina teh Kampung Durung. Mohon. Oh. Lebetna mah ka Durung. Ka Durung. Kawit mah bapak mati. Pintu air ieu teh ti Cibogo kawit mah. Oh, kawit mah ti Cibogo. Berhubung aya Cibogo nantos ka Keum itu ngalih ka dieu. Ngalih ka dieu. Oh, gitu, Masya Allah. Tos sabaraha lami, Pak? Janten ieu teh yo, aduh, kabawa ku sarah nepi ka dieu, nyangsang di dieu. Nyangsang di dieu. Tos sabaraha tahun Bapak linggih di dieu? Ngalihnya ti kawitan 2014. 2014, panginten tos aya kana 8 tahunan nya. Kirang langkung. Malum lah, jami teu gaduh tadina, teu gaduh artos. Pami ieu, Pak, sok seueur anu ngaranjang ka dieu, anu mampir. Anu mampir mah aya. Aya panginten. Cai dugi ka dieu. Tah, nya seueur nu parkir di dieu. Oh, gitu, alhamdulillah gitu Pak nya. Ayeuna mah da cai di aduh, jadi tadi itu saat cai mah teu mah cenah. Tuh, jadi sahabat, warung Abah ini suka disinggahi ataupun ya dikunjungi oleh para wisatawan yang berwisata ke kawasan Waduk Jati Gede. Nah, jadi buat sahabat yang melakukan atau hendak berkunjung ke kawasan Jati Gede, tidak salahnya untuk mampir dulu di warungnya. Warung Bapak siapa? Ulu. Bapak Ulu. Nah, di Kampung Durung, Pak nya. Kampung Durung. Nah, inilah warungnya, sahabat. Air. Pintu air, Kampung Pintu Air panginten nya. Ditu nya yogi naon we, Pak? Kopi panginten nya, gorengan. Nah, biasa mau. Keripik. Cau, keripik pisang. Oh, gitu. Segala rupi gorengan panginten nya. Gorengan. Mohon, mohon. Makanan ringan. Leres, leres, leres. Tapi listrik mah tos lobat nya. Listrik mah aya. Alhamdulillah. Leres leres. Tuh, jadi sahabat, kita bertemu dengan salah satu warga di kawasan Kampung Durung di sini ya, dengan Bapak Ulu, dengan Bapak Ulu. Nah, beliau lagi memarut singkong, nah, untuk bahan baku membuat comro di sini. Nah, jadi sahabat bisa mampir nih ke warung Bapak Ulu di kawasan Kampung Durung di sini untuk ngopi ya, menikmati gorengan gitu sahabat ya. Saya nyelang di sisi laut sok rugi di. Rugina kumaha, Bu? Sok. Oh, kitu kakeum. Oh, pada panen kakeum. Oh, gitu. Mending ya. Kamari mah nu bekah. Gitu. Oh, pada diala. Oh, Kakeum. Janten gagal panen atuh tuh. Teu kaala pisan. Oh, rugel we eta mah. Kali. Oh, terus 3 kali. 3 kali molah. Salah. Sakali atos sakali. 2 kali kabujeng naik cai, sakalina kabujeng alodo tarik kamari. Oh, janten teu kaala pisan panginten sepunya. Kaya pisan 3 kali molah teh. Kan itu pan 150 bata. Oh. Nah, jadi sahabat, ini teh selain warung juga memang apa, tempat tinggal Abah di sini teh sahabat. Jadi bisa dibilang rumah lah seperti itu. Masya Allah. Nah, buat sahabat yang berliburan ke kawasan Jatigede, nah bisa mampir dulu ke warung Abah di sini ya untuk sekedar ngopi ataupun menikmati gorengan seperti itu. Semua abi bade ngalajeng heula ka palih ditu nya. Hatur nuhun pisan. Nuhun. Mangga Pak, assalamualaikum. Hatur nuhun. Beliau awalnya orang asli Kampung Cibogo, berhubung memang dijadikan proyek Bendungan Jati Gede. Nah, beliau pindah ke sini sahabat. Ini rumahnya beliau. Nah, alhamdulillah untuk ke bagian area sini mas sahabat tidak terendam proyek Bendungan Jati Gede sahabat. Nah, kalau ke sana mau terendam sahabat, bahkan beberapa petani sempat mengalami gagal panen katanya karena memang terendam oleh aliran ataupun bendungan Jati Gede tersebut. Nah, banyak beberapa warung juga sahabat ya di pinggir area jalan. Tuh, ada beberapa aktivitas petani yang lagi panen ataupun ngagebot. Nah, alhamdulillah sebagian sudah menuai hasil panennya sahabat. Lagi pada panen juga alhamdulillah di sini. Adik, kenapa adik? Bu, punten Bu. Tuh, jadi kita lihat sahabat untuk ke area pesisir Bendungan Jati Gedenya yang berada di kawasan Kampung Durung. Nah, kalau Kampung Cibogonya mah sudah tenggelam sahabat di sana. Yuk kita lanjut ya. Di sini juga ada sebuah warung juga sahabat tuh. Warung singgah yang memang banyak disinggahi oleh orang-orang ya, yang mungkin habis dari sawah, habis mancing di kawasan Bendungan Jati Gede ataupun ya sekedar berwisata di sini. Nah, bagi sahabat ya yang berliburan ke kawasan Kabupaten Sumedang, khususnya ke Desa Sukaratu, Kecamatan Darmaraja, tidak salahnya untuk mampir dulu ke warung yang berada di pinggir area pesawahan dan di pinggir area pesisir Bendungan Jati Gede ini di sini. Teh sok seueur nu arameng ka dieu teh? Nu ti mana wae teh nu kantos ka Uninga? Di Garut. Oh, di Garut. Di Bandung ya. Jadi teh nyayogikeun we teh kopi panginten nya? Kopi nya biasa we. Mie rebus gitu. Mie rebus, makanan ringan gitu teh nya. Tuh, jadi sahabat bisa mampir dulu ke sini ya. Ke warung etehnya siapa? Teh Yanti. Teh Yanti tuh sahabat. Nah, pemilik warungnya gak kelihatan. Intip dulu sahabat tuh. Tuh, ini warung Teh Yanti ya di sini. Nah, sahabat bisa mampir untuk ngopi-ngopi di sini. Nah, tadi juga saya murak timbel di sini nih bersama rekan-rekan dari Sumedang. Upami bukana sok dugi ka wayah kumaha teh? 24 jam? Iya. Masya Allah. Eta teu keung di dieu. Sareng suami gitu. Oh, Terus biasa. Mohon. Janten warung ieu mah bukana teh 24 jam. Luar biasa tuh. Jadi sahabat tidak usah khawatir, jadi warung Teh Yanti ini mah buka 24 jam seperti itu. Tapi tera aya kajantenan naon-naon teh gitu anu mistis mistis gitu teh aya. Oh, alhamdulillah sahabat. Tidak pernah ada kejadian yang di luar nalar ya di sini mah. Alhamdulillah aman tehnya. Aman. Tuh bukanya 24 jam sahabat ya. Rekomendasi nih buat singgah mampir bersama keluarga, bersama kerabat maupun bersama pasangan ya. Luar biasa. Anu ti Bandung, anu ti Garut teh nya. Garut, Pak, nya. Seseueurna teh. Leres leres. Eta teh anu bade ka Mancing. bawa bade mancing. Seseorang kan mancing ka dieu mah. Oh gitu. Iya. Anu teu aya anu nya Anu ameng mah jarang. Anu ameng malangki. Nya. Oh, jadi untuk jalur ke sini mah sahabat, untuk yang berliburan mah jarang. Cuman kebanyakan yang mancing teh nya. Mancing, ya. Eta teh nuju ngagoreng naon teh, bala-bala? Henteu, bade ngadamel mie. Oh, gitu. Nah, jadi sahabat, untuk di bagian sini mah alhamdulillah sudah memasuki musim panen. Sebagian beberapa ada yang sudah dipanen sahabat. Alhamdulillah. Untuk ke bagian sana mah tuh seperti yang sahabat lihat di tepat di pinggir pesisir Bendungan Jatigede itu agak sedikit terendam sahabat untuk area sawahnya. Seperti itu. Matos dipanen di dieu mah sapalih. Alhamdulillah mah nya. Nuju panen. Mohon ieu teh pare naon mah manawi? Iya. 07. 07. Mohon. Manawi tingawitan tandur dugi ka panen sabaraha sasih, Bu? Aya nu kieu? 3 sasih. 3 sasih langkung. Mohon. Oh. Langkung, langkung 10 dinten. Oh, 3 sasih 10 dinten panginten nya. Tapi ai nu enggal mah parena nya 3 sasih ge. Nya. Panen. Mohon. Lah nu mah ieu. Oh, ieu nu mah. Upami ieu mah cai nuju ageng ka dieu dugi henteu? Cai. Nya. Cai bendungan. Tah dugi ka dieu nya tah. Oh. Kali kapalih dieu mah henteu. Oh, kapalih dieu mah henteu. Patos. Mohon, mohon. Tuh palih ditu tuh. Oh, gitu. Kayaknya mohon. Mohon. Janten ka dieu mah henteu teu kantos dugi panginten nya. Kantos. Ka dieu mah teu kantos dugi. Tuh, jadi sahabat, untuk area bendungannya juga ke bagian sawah mah alhamdulillah tidak sampai ya. Nu hejo. Oh, kan hejo itu. Mohon. Oh. Tah dugi ka dinya nu hejo. Tuh jadi eta nembe ditandur. Oh, eta teh ngawitannya. Ngawitan. Mohon. Ditandur. Leres, leres. Tuh, jadi ada lahan sawah yang tadi sahabat tuh yang hijau-hijau itu. Mohon. Sampai sana sahabat untuk luapan air bendungan Jatigedenya untuk ke sawah mama alhamdulillah mah nya. Mohon. Gitu, ya. Alhamdulillah mohon. Nah, sahabat, kita lanjut menuju ke area pesistir bendungan Jatigede. Tepatnya menuju ke bekas kampungnya Cibogo. Nah, dari sini memang sudah terlihat sahabat untuk area bendungannya. Nah, di sini memang sahabat ya untuk area lahan sawahnya padinya memang tumbuh dengan begitu subur. Karena memang dekat ke aliran atau bendungan Jatigede. Tuh. Nah, sahabat, kita lanjut ke bagian sana untuk melihat ke area pesisir bendungan Jatigede. Luar biasa sahabat untuk suasananya. Nah, baik sahabat, kita lanjut, kita intip ataupun lihat sejauh mana untuk apa namanya penyurutan di kawasan bendungan Jatigede yang berada di kawasan blok Kampung Cibogo. Luar biasa sahabat. Nah, jadi seperti yang sahabat lihat di sini memang untuk area bekas Kampung Cibogo ini memang tidak terlihat ataupun belum terlihat, masih jauh sahabat. Baru sepersekian persen mungkin ya untuk tingkat penyurutannya sendiri. Nah, kalau di area kawasan sebelah sini sahabat nih, ini di sini beberapa minggu ke belakang ini masih terendam di sini. Cuman masih sedikit untuk penyurutannya ya. Luar biasa sahabat ini suasananya. Tuh banyak aktivitas warga yang lagi ngecrik di area pesisir Bendungan Jatigede ini di sini. Sebenarnya ini alam masih asli sahabat. Terlihat bukit-bukit yang masih sangat rimbun, area persawahan yang ya masih sangat subur.